Baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah, yang mana Madinah sebelum dikasih nama Madinah adalah Yathrib namanya. Wa tasmiyatu Yathrib fil Quran innama huwa hikayah. Di dalam Al-Qur'anil Karim, Madinah itu dikasih nama Yathrib. Itu merupakan hikayah, cerita. Karena apa? Karena orang-orang munafik mengetahui Madinah namanya adalah Yathrib. Setelahnya itu Allah Subhanahu wa ta'ala melarang kepada kaum muslimin untuk menyebut kota Madinah dengan sebutan Yathrib, karena Yathrib tersebut itu merupakan sebutan kota yang kota tersebut itu bagi orang-orang munafik. Setelahnya Madinah menjadi Madinatul Rasul, menjadi kota Rasul, kota baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka yang tadinya namanya Yathrib itu diganti menjadi Al-Madinah. Wa fi kalam Ibn Zawz anna Abdullah bin Mas'ud mata bil Madinah. Menurut keterangannya Ibnu Jauzi bahwa sesungguhnya Abdullah bin Mas'ud itu meninggal di Madinah, dikuburnya juga di Madinah. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam ayyu ardin mata biha rajulun min ashabi kana qaiduhum wa nuruhum yaumal qiyamah. Baginda Nabiullah Muhammad SAW bersabda, di bumi mana saja telah wafat seorang sahabat, maka seorang sahabat yang wafat di bumi tersebut itu menjadi pemimpinnya kaumnya. Wa nurum yaumal qiyamah, dan cahayanya sahabat yang telah meninggal tersebut itu bercahaya sampai yaumil qiyamah. Di dalam riwayat yang lain, fahuwa syafi'un li ahli tilkal ard, bahwa sahabat yang meninggal yang dikuburkan di dalam tempat tersebut, di daerah tersebut itu merupakan syafi'un li ahli tilkal ard. Artinya kelak menjadi orang yang memberikan syafaat kepada penduduk bumi tersebut, penduduk daerah tersebut, penduduk kota tersebut. Berdasarkan hadis ini, maka setiap daerah yang mana daerah tersebut itu disinggahi, apalagi di daerah tersebut itu meninggal orang soleh, apalagi yang meninggal para sahabat, maka bumi tersebut atau daerah tersebut itu menjadi barokah. Daerah tersebut itu menjadi barokah. Kalaulah tidak ada sahabat, maka para wali. Kalaulah tidak ada para wali, maka para ulama. Kalaulah tidak ada para ulama, maka para orang-orang soleh. Orang soleh boro-boro hidup, meninggalnya saja itu menjadikan tempat, yang tempat tersebut itu dia dikuburkan, itu menjadi barokah itu kan. Dan kelak di yaumil qiyamah itu akan memberikan syafaat orang soleh tersebut itu. Memberikan syafaat kepada siapa? Kepada penduduk negeri tersebut, kepada penduduk desa tersebut yang mengikuti kesolehannya. Jadi cilaka bagi seseorang yang di daerahnya itu ada orang soleh, tapi dia itu tidak termotivasi untuk menjadi orang soleh. Karena manakala dia tidak termotivasi untuk menjadi orang soleh, padahal di daerahnya itu ada orang soleh, maka kelak di yaumil qiyamah kita itu akan gigit jari. Gigi jarinya kenapa? Orang lain mendapatkan syafaat dari orang soleh tersebut, sedangkan kita itu tidak mendapatkan apa-apa. Itu salah satu keuntungan pada saat kita itu dekat dengan orang soleh, pada saat kita dekat dengan para ulama, pada saat dekat dengan para wali, apalagi para sahabat, apalagi baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dekatnya kita, terus kemudian membukanya hati kita, menerima mereka, itu sudah sebuah kebaikan.
Artinya kita mendapatkan syafaat kelak di yaumil kiamah cuma sekadar ngarending dengan jalma soleh. Bismillahirrahmanirrahim. Itu menurut hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Jauzi. Bismillahirrahmanirrahim. Sedangkan di Madinah, pekuburan para sahabat itu tidak sekedar satu. Menurut Ibnu Jauzi, salah satunya adalah Abdullah bin Mas'ud. Beliau adalah sahabat yang dikuburkan di Madinah. Jadi manakala kita ziarah ke Madinah, berarti kita menziarahi beberapa sahabat. Ada syuhada Uhud, ya kan? Apalagi kita ziarah ke Mekah, ada makamnya Khadijatul Kubra, ada makam baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada makam Abu Bakar As-Siddiq, ada makam Umar bin Al-Khattab, dan juga para sahabat-sahabat yang lain yang kita tahu ataupun yang kita tidak tahu. Apa manfaatnya kita itu ziarah di tempat-tempat yang mana tempat tersebut itu dikebumikan para sahabat baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Harapan kita adalah kita mendapatkan syafaat kelak di yaumil kiamah. Syafaat uzma dari baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ugi syafaat-syafaat dari para sahabat, dari para tabi'in, daripada wali, dari para ulama dan sebagainya. Jadi orang mendapatkan syafaat itu manakala hatinya itu membuka, hatinya itu menerima terhadap orang-orang tersebut. Jadi mendapatkan syafaat atau tidaknya seseorang kelak di yaumil kiamah itu tergantung di dunianya, dia itu membukakan hatinya untuk menerima mereka atau tidak. Kadang-kadang ada orang mengaku bahwa dia itu pengikut baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi tidak mau menerima terhadap tugas-tugas, kewajiban-kewajiban yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diwahyukan kepada baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada nabinya. Jadi kalau kita mengaku bahwa kita menerima baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi kita, maka kita berusaha untuk mengikuti, disiplin memperhatikan semua perintah yang diperintahkan oleh baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita jalankan. Itu namanya menerima itu kan. Kalau kita menerima seorang ulama pun demikian, tidak sekedar ngapihan wungkul yap kadieu sanes. Menerima ulama adalah kita membukakan hati kita, menerima piwejangnya, menerima nasihatnya, menerima piwurukna itu kan. Kalaupun kita itu tetanggaan dengan para ulama, tetanggaan dengan para ajengan, kalau hati kita kakunci itu kan, artinya itu ada rasa kehel ke ulama tersebut, maka yang cilaka adalah kita, nggak mendapatkan apa-apa, boro-boro syafaat ilmunya pun tidak akan sampai kepada kita. Jadi ulah babari nyalahkeun ajengan eta teh cilaka eta teh. Ulah babari ngeheulan ajengan eta teh cilaka keureukeunna. Ari sakirana bisa ngaji sorangan mah sok we ngaji sorangan. Jadi ulah mung sakadar ngaji tapi ngorek-ngorek milari kalepatan kasalahan anu sebenarnya eta teh sanes kasalahan. Jantan eta teh cilaka teh sanes keur baturkeun sorangan. Cilaka di dunia teu nampi ilmuna, cilaka di akhirat moal nampi syafaatna. Jadi salah sawios, salah sahiji tanda-tanda jalmi bakal cilaka teh eta. Ningali ustad teh kagorenganana, ningali ajengan eta teh kaawonanana. Padahal belum tentu anjeunna eta teh bener hirupna, bener ibadahna. Eta merupakeun ciri picilakaeun hirup teh kitu. Sanajan unggal poe gitu kan, urang teh bareng-bareng sareng ulama eta. Tiap hari kita bareng-bareng sareng ajengan eta.
Ari hatena sapertos kitu mah moal ngarasakeun manfaatna itu. Sapertikeun Abu Jahal, Abu Lahab, mamangna baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena hatenya itu nyimpen kakeul ka baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sanos hirup deureujeungan bebarengan sareng baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi anger cahaya iman teh terlebet. Cahaya Al-Qur'an teu karasa. Komodi urang sadayana gogoda nak deket sareng ajengan teh eta, gogoda nak deket sareng ustad teh eta. Sok ditembongkeun wae kaawonan ustad eta ka urang. Eta teh mangrupakeun gogoda ku urang eta teh bade digede-gedekeun eta nabi henteu itu kan. Tina nalika ku urang digede-gedekeun cilaka teh sanes ajenganna tapi diri urangna tos teh jauh di baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada ustad nu sakitu ayana, sakitu kaayaanana ku urang ge dimusuhan dikeuheulan. Atuh hirup terek nuturkeun saha itu kan. Bismillahirrahmanirrahim. Padahal tina hadis ieu parantos jelas kacida, sudah terang benderang. Ayyu ardin mata biha rajulun min ashabi kana qaiduhum wa nuruhum yaumal qiyamah. Wa fi riwayatin fa huwa syafi'un li ahli tilkal ard. Ku cici ngajentulna ngabukakeun hate urang sangkan teu keheul ka ulama. Teu ngabenci ka ajengan, eta teh urang ditulungan teh. Piraku urang rek nyeuheulan jalma anu nulungan ka urang asa kamalinaan teuing gitu. Asa kamalinaan teuing ngeuheulan ka jalma anu bageur ka urang. Sanes kadua mulang tarima itu kan. Ya kalah ka jalma sakitu bageurna kalah ka dikeuheulan ku urang. Maka pantes upami nampi kacilakaan teh pantes gitu. Da kumargi naon songong suul adab itu kan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ulah nyangki jalma bageur eta teh bade cicing bae itu kan, bade calik wae teu deh. Da kabageuran ge pasti dipasihkeun ka jalmi anu narimakeun. Ari di bageuran teu narimakeun mah tinggalkeun kanggo naon gitu kan. Kanggo naon masihan kabageuran ka jalmi anu jalmi eta teh teu bisa berterima kasih. Teu bisa nampi hayu we ditinggalna teh kagorengan jeung kagorengan wae. Padahal batur teu naon-naon teh. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sifat anu sapertos kitu teh mun tea mah bade leres ngaos teh mulungan ilmu nampi pangarti gitu kan. Dileungitkeun ulah ngaji teh hayang ngorehan ka ustadna teh cilaka ka urang teh. Da ngaji teh mulungan ilmu na malah mandang cukang lantaran nampi ilmu eta teh pangarti urang nampihan, akhlak urang nyaean itu kan. Kahirupan urang oge langkung katata rapih. Ulah kalah kasabalikna. Tidak menjadi sebuah kehormatan bagi seseorang yang bisa ngabolekerkeun kagorengan ustad. Ngabolekerkeun kagorengan ajengan. Tidak ngajarkeun ajengan ujuk-ujuk langsung bisa ngaji, pedah bisa nuduhkeun kagorengan ustadna. Justru eta teh gagal ngajina teh. Da jalmi anu bener ngajina eta teh bisa menutupi kaawonan guruna. Sanes ieu masa balikna kalaka diuar-uar bari jeung di jembreng-jembreng. Ka jalma anu terang-terang acan antukna kumaha dibumbuan, dicaosan, dikecapan gitu kan. Digado atos we. Bismillahirrahmanirrahim. Janten ayana baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam masihan syafaat ka umatna anu hoyongeun. Ari umat nu alimeun mah da moal dipasihan.
para ulama, para wali masihan syafaat kasa kanu hoyong deui. Ari kajalmi nu alim mah nya moal dipasi. Da moal maksa itu kan. Moal maksa masihan hiji perkara sangka ditampi. Ditampi mangga henteu ge teu sawios-wios. Tempat tos dipernahkeun, kitab paratos dibukakeun, ditampi mangga henteu ge teu jadi masalah. Mung baru karena jaga hisabna di akhirat maka urang double tah. Double dibandingkan karena lembur nu teu aya ajenganana itu kan. Padahal di lembur teh aya ajengan kunaon salat masih kena rame teh.